warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumina hadha. Qara rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa tabibi qalbi wa jasadi wa ruhi sayyidi Rasulillah Muhammadin Abdullah as-sadiqil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim. Sirata al-lazina an'amta alayhim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Sini tasan ditulis tulis di orang balik di nukamari. Tapi si orang apal di jujutan pertama hiji penggagas pertama anu nitikan Al-Qur'an. Anu nitikan Qur'an pertama nyaeta penggagasna ti Sayyidina Ali. Penggagasna Abul Aswad Ad-Duali atas dasar perintah Sayyidina Ali. Sanes anu nitik asa te sanes ngajabaran ai deui nitik luungkul aya te ieu sa ieu be ieu jim ieu kho gitu. Eta anu pertama jalmina saha jalmina anu pertama nitikan nyaeta Abu Aswad Ad-Duali atas dasar perintah Sayyidina Ali. Abu Aswad Ad-Duali. Mohon Abu Aswad Ad-Duali. Arabna Abul Aswad Ad-Duali. Sahabat Nabi anu pinter tiasa nulis Abul Aswad Ad-Duali atas dasar perintah diperintahkan ku Sayyidina Ali. Eta anu titik lamun teu aya jasana ieu urang aduh bingung mana ieu sin mana syin mana sod mana dod mana do mana to mana zal mana dal mana ha mana jim bingung. Nu kadua karak harokat
aya fathah, aya doma, aya kasroh. Aya tanwin doma, tanwin fathah, tanwin kasroh, nu terakhir sukun. Jadi lima tos sakit unggul terakhir paling ditambahan tasdid genep total sadayana. Anu pertama tanwin patah, patah helan patah, patah tos patah doma, tos domah kasroh, patah doma kasroh. Tos gitu karak di pasian tanwin, tanwin fatah, tanwin doma, tanwin kasroh. Mohon. Jadi totalnya sabarha genep. Tambah hiji sukun. Tos Quran tas mun sakit unggul. Harkatna ubek-ubekan di dinya wae. Patah, domah, kasroh, tanwin patah, tanwin domah, tanwin kasroh. Tambahan sukun. Berarti sadayana sabarha? Genep tambah sukun 7 tambah tasdid. 8 tos ubek-ubekan dirinya wae moal. Taya tanwin, taya tanwin, taya tanwin. Anu misalkan kasroh nu di dina ilmu, lamun dina ilmu nahumah sanesdi bentukna, tapi lamun dina ilmu tajwid mah nuni koheta timbul tina tanwin gitu. Taya anu ngaharkatan fathah, doma, kasroh, tanwin doma, tanwin fatah, tanwin kasroh, sukun, tasdid, eta anu penggagas pertamana namina Imam Khalil Al-Farahidi. Namina Imam Khalil Al-Farahidi. Bidah tuh atau jelas bidah sadayana ge gitu. Jakanjeung Nabi mah teu ngangge nu karariu. Jadi anu ngadambel tiap fatah, doma, kasroh eta sadayana nu ngadamelna Imam Khalil Al-Farahidi pada tahun 170 Hijriah. Imam Khalil Al-Farahidi. Imam Khalil Al-Farahidi pada tahun 170 Hijriah. Kun jauh kan masana Kanjeng Nabi tos pupus tahun 170 Hijriah nembe ayat ayat sukun, ayat domah, ayat fatah tebih. Jadi namina Imam Khalil Al-Farahidi penggagas pertama anu ngaharkatan Quran. Anu ngaharkatan Quran. Nuka dua, nuka tilu nyaeta ilmu tajwid. Pami ilmu tajwid mah ayana lahirna tahun 224 Hijriah. 170 untung sarebu, seratus tujuh puluh untung sarebu, sarebu mah tu tahun. Oh, masa ini mah karena kemari. Lah, lamun ilmu tajwid setelah ayat titik, ayat ko ayat non atau ayat titik entos ayat harkat. Orang-orang Islam, orang Muslim maca Qurana masih pabulit kene, masih salah kene. Akhirnya ayah penggagas ilmu tajwid anu ikhfa idhar idgom sedayana eta itu mutamasilian, mutakoriben, mutamajis, mutajanisen. Eta namina Abu Muzahim Al-Haqqani. Nah, pengarang pertama. Orang pertama di dunia Islam anu ngayakeun ilmu tajwidul Quran nyamina Abu Muzahim Al-Haqqani pada tahun 224 Hijriah. Abu Muzahim Al-Haqqani 224 Hijriah. Setelah 24 224 Hijriah kanya Nabi pupus, tajwid demi muncul jauh pan, jauh pisan masana.
tapi tos ayah titik, tos ayah harkat, tos ayah tajwid, mualas kene kabina-bina eta mah. Abi Muzahim Al-Haqqani bapana masih keturunan tina keturunan dina Abasyah. Orangna orang Irak, bapana teh menteri, anjeunna disakolakeun ka Mekah. Di Mekah. Jadi ka Mekah, ketika ka Mekah anjeunna belajar. Tos belajar akhirna di sekitaran kota Mekah di Masjidil Haram seueur anu maca Quran anu teu sesuai dengan patokan ajaran anu kumaha anjeunna dipelajari. Akhirna merenung di payuran Ka'bah, izin ka Kanjeng Nabi di Madinah, terus munajat ka Gusti Allah, akhirna anjeunna tiasa nemukeun ilmu terbaru, nyaeta ilmu tajwidul Quran. Eta aya tajwid aya naon idgham, idgham teh hurufna sakieu-sakieu, idgham mutaqaribin teh sakieu, mutamassiq. Hasil saha? Hasil Abu Muzahim Al-Haqqani berkahna itu. 224 Hijriyah, 224. Eta. Jadi walaupun Syekh Abu Muzahim Al-Haqqani pupus nantos 224 tahun yang lalu, masya Allah, tebih jasanya mangsana, tapi ilmunya masih dinikmati ku orang. Kunaon eta anu kitu namina berkah gitu. Berkah, karena berkah mah teu, berkah sareng manfaat mah teu tiasa dipeser. Aya namina berkah, naon berkah? Ari berkah mah ngaosna tajwid, bae ari uih jarari kiai. Teu kahartipan. Ari naon ari mas ari manfaat, manfaat mah walaupun cicingna di hiji leuweung jauh dina jangkauan masyarakat, tapi rame bae nu ngaos ka dinya. Doang badan teh doang gula dirubung bae ku sireum. Teu eta manfaat amat eta jalmi. Soalna hese anu kitu teh. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah lapad Allahna talapad bismina pami arek baca Quran. Bismina sina eta diteken, disebutna hurufna huruf sofir. Huruf sofir teh aya 4 ya, huruf sofir. Waduh iya tulisannya di kieks gitu. Hurufna hiji sa, dua zai, tiga sin, opat shin, lima sod. Nah, iya. Ketika ngucapkan huruf-huruf nu iya, suarana kudu dikaluarkan es gitu. Jadi carana bismillah kesebutna hurufna huruf sofir. Zai, sa, zai, sin, shin, sod. Ayat sabara ayat 5. Nah, ketika mengucapkan huruf sifat makhraj sofir eta, ketika mengucapkan kedah dikaluarkan huruf makhraj sofirna. Jadi bismillah gitu ditekan. Ditekan suarana bismillahirrahmanirrahim. Aidai mim mayunan alif lam apabila ayat tasdidan, baik dina alif lamna atanapi setelah alif lamna seperti lapad Allah. Lam pami lapad Allah ma tasdidna aya dina luhureun alif lamna ta. Aya di dieuna dina objekna. Ta kan ieu alif lam. Ieu kan aya lam deui. Ta berarti alif lam samsiahna nu mana? Lam nu kadua. Lam nu kadua berarti entong nu ieu nang disebutkeun ari mah objek sasai mah objekna, judulna sora urang. Sora abdi mah ieu judulna, objek sasarana nu ieu. Seperti contoh Ar-Rahman.
Tuh, Alif Lam Syamsiah. Alif Lam Syamsiah nu mana? Nu ieu na. Ar-Rahman. Atuh ro'na, soalna alif lamna tanu ieu. Jadi setiap alif lam ayat tasdidan atanapi setelah alif lamna ayat tasdidan urang tong ragu ngajawabna pasti eta alif lam Syamsiah. Gitu. Jadi ngari ngosepu mah pasien kode-kode na we. Ya, supaya langsung cepat ngajawab gitu. Jadi ingkin pami abdi naros alif lam naon tingali kodena. Lamun ayat tasdidan dina alif lam atanapi setelah alif lam na ayat tasdidan langsung jawab alif lam Syamsiah. Objek sasaran anu mana? Anu ayat tasdidan. Entong sebut alif lam nantong. Entong disebutkan alif lam nama. Eta mah judulna alif lam nama. Ciri na gitu. Eta alif lam Syamsiah. Lapan Ar-Rahman, Ar-Rahim. Eta ro sarang lam. Alif lam Syamsiah na. Kaya dia alif lam Al-Qamariyah. Contohna Alhamdulillah. Kumaha ngabedakeun alif lam Syamsiah sarang Al-Qamariyah. Alif lam Al-Qamariyah mah bersih teu aya tasdidan dan tinggal di Alhamdulillah aya tasdidan. Tah eta bersih. Maka objek sasaran hurufna alif lam Al-Qamariyah nu mana? Ha. Nah, langsung dia saya jawab kan. Ha. Jadi ketika kin abdi kapayun jage panjang umur narosan tinggal tiasa ngejawab. Itu. Jadi setahun insyaallah lancar gitu. Paminta di pasien konci nanti awal kebingungan gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Lapada Allah ge sami. Lapada Allah sami. Lapada Allah eta aya aya hukum tafkhimna dua gitu. Ya. Lapada Allah. Lapada Allah pami ditafkhimkeun aya dua. Satu keur dibaca domah. Lapad Allah pami dibaca fathah. Lapad Allah anu dibaca kasroh eta tarkik. Pami tafhim kumaha? Pami ari pami tafhima na cara nimbulkeun tafhimna eta ketika pengucapanana ujung lidah ieu hungkul. Ketos. Tafhim. Allah gitu. Entuk kudu satu persyaratan ngucapkeun lafal Allah anu tafhim, bibir bawah nantong gerak, satu eta mah. Bibir bawah hentong gerak, nuka dua, ujung lidah anu bagian atas tempelkeun ka luhur. Allah, Allah. Jadi tekedah goyang, paminu goyang keneh ieu na, masih salah keneh ngucapkeun kepada Allah. Ya, makana dina tarekat Qadariyah Naqsabandiyah aya namina dikir khofi, dikir naon? Dikir senyap. Dikir senyap eta ketika tengah malam lidahna dilipat ke atas. Supaya naon? Supaya lentur ketika ngucapkan kepada Allah. Entong ketika ngucapkan kepada Allah ini goyang-goyang kan masih salah. Salah naon? Salah ngucapkan hukum tafhim. Ari saya kepada Allah naon. Cuman hukum tafhimna salah meraktekeunna gitu. Tah ari kepada Allah anu dibaca tipis ketika kepada Allah na dikasrohkeun. Alhamdulillah. Moal mungkin alhamdulillah mah. Mungkin. Eta mah perlu latihan. Jadi lapada Allahna eta anu dipanjangkeun di luhur namina hukumna matobi. Bismillah gitu. Bismillah entong sadayana permukaan si bibir eta ditempel ke atas jadi kina tebel teuing. Bismillah kumaha lamun ieuna yeuh digoyang-goyang. Salah. Seperti kul huwallahu. Nah, biasa bae kul huwallahu wallah. Tos tebal eta sakitu ge. Bismillah lapad Allah
eta dibacana mattobi. Mattobi hurufna aya tilu. Hiji alif paeh ka jabar, wao paeh ka PS, ya paeh ka CR. Alik deui. Alif paeh ka jabar, wao paeh ka PS, ya paeh ka JR gitu. Eta namina matobi. Panjangna saalif dua harkat. Saalif dua harkat eta cuman diayunkeun cara praktek bacana. Kumaha? Bismillahirrahmanirrahim. Entong bismillahirrahman. Jadi opat. Seueur kebiasaan eta seueur geus kitu. Tanapi alhamdulillah seseurna dina lapan malik. Maliki yaumiddin. Panjang itu weh malik. Ya saya baca Quran mah cek ilmu tajwid teh goreng gitu eta. Ari baca Quran mah endah teu masalah saya. Cuman cek ilmu tajwid lebih teuing panjang teuing. Kedahna cuman dua ketukan. Dah gitu. Lawan arek ngangge ketukan waji hiji dua ka itungna. Pami di Jawa mah kangge ketukan, kieuna teh kieu. Lamun kieu teh ka itungna lamun dua ieu berarti ka itungna opat karena ka atas pan. Hiji, dua, tilu, opat. Pami di Jawa mah. Pami di Banten mah anu khusus pesantren Quran. Anjeunna bae yang penting anjeunna tos dipasihan pasihan ku guruna, pasihan wartosan ku guruna, jadi nyetang nyalira gitu. Pas ngaos. Bismillahirrahmanirrahim. Sami lapad Ar-Rahman. Eta sami matobi. Matobi jadi ahu contoh matobi didinya nyeta alif paeh kajabar. Alif paeh kajabar nyeta panjangna saalif kana dua harkat. Nyawa saalif dua harkat eta ukurana henteu terlalu panjang cuman diayunkeun wungkul gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Tak pamila pada rahim, pamili wakopkeun hukumna berubah. Jadi mad arid li disukun tilu alif genep harkat panjang ya lumayan. Bismillahirrahmanirrahim. Itu panjang. Nah, terus ya seueur perbedaan antara pada ha sareng ha. Pami ha dibersihkeun, pami ha ageung dibentakkeun. Nuhun. Contoh seperti alhamdu. Alhamdu pakai ha eta segala puji bagi Allah. Tapi digentos pakai ha eta artina bina segala binasa bagi Allah. Nah, jadi acak baca Qurana. Acak baca Qurana. Jadi ayat peribahasa baca Quran mah eureun-eureun cenah tapi kenaon ieu rezeki serat bae da salah emang lagi baca Qurana Allah kita itu tidak dangukeun hambar we tamah hiburan di alam dunia teh nyampe ka luhur teh ganjaran sugan tadi tarima ibadah baca Qurana oreng hiburan nunggul di alam dunia. Alhamdu ta'al pami lapad alhamdu ma sapa arrahim balik deui lapad arrahim pami diwaqofkeun hukumna jadi mad adid li sukun timbangana 3 alif 6 harkat pami diwasolkeun arrahmanir rahim jadi matobi jadi saalif 2 har 2 harkat gitu. Kumaha karek urang hoyongna wae ari tos terang mah nya. Alhamdulillah ulah alham tong seseurna alham tong sure ta entong baca karena bahasa orang Arab mah aya mah ayeuna ti Sunda jeuh
gitu ta. Itu aya bahasa Arab mah maka maca Qur'ana ditendek, ditekan alhamdu entong alhamdulillah alham. Tamu da kalalit pami misalkeun alit keneh teu tiasa dirubah, sisah kaageungna eta. Nu paling seueur pengalaman abdi eta ngajar budak alalit dina lawat Tabat. Tabat ciada. Sora abdi ciada ciluk bang ge ka payuna ieu. Jadi kumaha? Tabat yada gitu. T na heulan hamas sama salit. Untuk baca Quran Tabat eta teu hamasna teu kadangu ku. Kadang kurang. Tabat yada, tabat yada. Jadi ketika ditekan dibuka hamasna keluar. Soalnya tabat samahcin kadang sadayana. Kumaha eta? Jadi tabat. Jadi ciluk bangkina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tiasa gitu. Tong masalah ya, you know, masalah ikhtilaf kecil di masyarakat jadi problem tong. Terang ilmuna masalahna. Soalna dina tujuh imam qiraat eta tersepakat qaf waqaf. Waqaf waqaf. Ya. Tulis waqaf waqaf ke kabeh dipraktekeun. Ari tos ditulisna mah raoseun. Dina buku tos aya dina buku. Buku tahjid abdi tos aya. Tos aya tulisanna tos aya. Waqaf waqaf. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Cukurang mah eureun gitu. Waqaf wasol. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdu. Ha macam. Pami bapak-bapak tetiasa lapan alhamdu sabisana we wios. Soalnya lamun diteken jadi alhamdulillah talapad Allah. Apabila dibaca kasroh Ar-Rahim Ar-Rahmanir-Rahim. Jadi baca Quran eta abdi tulis ya cara baca Quran. Entong iya bisi cepet teuing makmum apa tengah tarawehan bisi anu ngabatalkeun bahaya. Tilu tadwir opat hader lima tahqiq sareng tartil. Dina make bacaan Quran tahqiq sareng tahqiq tahqiq sareng tartil anggeana. Tapami anu sok magahan Quran mah nu patokan tajwid anu hukum aya tajwid nganggeana nu ieu anu tadwir. Misalkan majaiz munfasil dua alif opat harkat. Lamun misalkan mad wajib mutasil tilu alif kena parkat ta ieu patokan nganggeunan nun berkat tilu. Lamun hadar kumaha pami hadar mah imam taraweh. Tah ieu imam taraweh nganggeunan ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Horeng sarare dieu. Tah ieu. Entong aya permasalahan tiba-tiba di masyarakat bacaan Qur'ana teu jelas cepet teuing batal henteu teu masalah ieu ngagena anu hadr yang penting teu cepet teuing ya anu haram nu terakhir ya haram hukumna haram ya nu haram teh nu kalima haram teh kitu bismillahirrahmanirrahim kadang hiji-hijina ari mah masih jelas kene nu kaopat pahami pikeun taraweh mah biasana seseueurna ngage anu kaopat hader. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pan jelas cuman cepet kitu unggul tah anu diharamkeun ku ulama anu hadroh mah
anu hadrom hayata ngacak-ngacak karena arti Al-Quran, tajwid Quran, harkat Quran, terus kadang ngukur nu di pengkerta ngegereyeng. Cara bacaan Al-Quran. Di cepet teuing entong sampai cepet naeta hiji tekadang bebacaan hiji-hijina terus nuka dipengker intina ngagerenyang teu jelas. Hari masih kadangu mah bismillahna kadangu jelas, fatihana jelas, hadayana jelas, cuman durasina cepet eta unggul. Teu masalah. Eta nah di anu dinamakan bacaan hadr namina. Ar-Rahmanir-Rahim. Sami lapad Ar-Rahman sarang Ar-Rahim hukumna alif lamna alif lam. Asyamsiyah tanda hurufna ro bertasydid. Sami lapad Rahman Ar-Rahman mimna eta dibacana sakumaha timbangan harakatna? Sa alif dua dua harkat namina naon matobei sabara huruf matobei ayat ilu hiji alif paeh kajabar waw paeh kps ya paeh kjr pamin lahir nu lahir na tahun 80 kapengker alif jabar nangtung ya. Ar-Rahmanir-Rahim. Tak istilahna ayah wakop dirinya. Wakopna ayah lam. Ayah lam, ayah tanda lam. Ayahnya. Ayahnya. Ya, orang bahas bewios. Si ayah tak ayah lam dirinya ngegantung naon. Jati pek betahnya. Jadi pami patokan standar tajwid anu anu di Departemen Agama anu dipikeun dipublikasikeun ka masyarakat umum eta tanda wakofna ngangge patokan ulamana di Mekah tapi Mekah ge di jaman kapungkur namina Nasruddin Al-Makki kitabna Nihayatul Qol Mufid eta seperti al-waqfu aula qof sareng lam melamna diperengkolkeun aya sod sareng elam aya elam ta eta pake patokanna namina pake patokan ilmuna ilmu Syekh Nasruddin Al-Makki. Cuman saurus Syekh Nasruddin Al-Makki lam eta artina mamnu mamnu eta dilarang tong didinya kudu diwasolkeun. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin gitu. Kedahna tapi saur Imam Asy-Syamuni waqaf bae teu kuna naon ta eta ki ulama ge jaman kabur raribut eta masalah anu kitu. Masalah anu kitu gara ribut. Jadi entong aneh lawan aya masyarakat ustad ketika ribut ah jaman baheula gara ribut bae kiai. Tapi kapungkur mah ribut ge masalah ilmu ari mah berkat. Ar-Rahmanir-Rahim. Sami hukumna lapad Ar-Rahman sareng lapad Ar-Rahim eta hukumna sami sapertosna Ar-Rahman Ar-Rahim anu bismillah nu pertama. Mohon Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin tong Maliki yaumtong panjang teuing. Maliki maliki da eta kap bedakeun antara kap sareng kop. Pami abdi mah ngajar budak teh lamun kop ceklokeun geus. Arek aya harakatan tah, aya teu aya harakatan tah, disukunkeun tetep huruf kop mah diceklokeun suarana. Mimma razaqna mustaqim gitu. Ditukeun lah sudukeun. Artina supaya ngabedakeun antara kop sareng kap gitu. Pamin teu diceklokkeun dina suarana gina ihdinas siratal mustaqim takim jadi kap gina. Makana ari abdi teken tak sentiasa mulai ka dipindahkeun ngaosna hayo terus colok tajan terus mulai bisa ihdinas siratal mustaqim mustaqim nah, supaya pembeda antara kop sareng kap gitu. Ma eta huruf ma panjang pendek bacana panjang kenaun sebab nagadah dipanjangkeun karena matobe matobei aya sabaraha huruf matobei aya tilu hiji dua
Tilu. Iya pai KJR. Maliki yaumiddin. Itu Maliki yaumiddin. Ina bibirna. Maliki yaumiddin. Entong Maliki yaumiddin. Tapi biasa bae bibirna. Jadi e timbulna sanes i. Pami diwakopkeun lapad adina pami diwakopkeun eta hukumna mad arid li sukun timbangan harkatna tiga alif nom harkat pami diwasolkeun hukumna jadi matobe matobei panjangna sa alif kana dua harkat gitu. Balik deui yaumiddin lapad adin pami diwakopkeun hukumna jadi mad arid li sukun lamun diwasokun hukumna jadi matobei cuman dina durasi dina panjangna pami matobei panjangna sa'alip dua harkat pami mad adili sukun tilu alip genep harkat gitu. Lapad adin ayah tasdidan lapad adin ayah tasdidan apa ente ayah tasdidan dina alip lam apa satentos alip lam satos alif lam berarti alpad din eta kasebatna alif lam naon golonganna asyamsiah huruf asyamsiahna nu mana dal entong entong alif lamna alif lam nama eta judulna gitu. Jadi langsung langsung katingalian ku urang. Jadi ketika aya putra aya cucu naros langsung katebak ijan de gagah cenah ieu tong-tong jero-jero eta biasa kitu bae heulan tong wae jero-jero nanya na cenah. Waduh, oke. Okay. Soalnya ya ilmuna karak nempel kadinya. Bisa temancat kaji jero-jero mah. Janggotan karak bisa lalu. Maliki yaumiddin. Taya tanda dirinya tanda merah kop sarang lam ngalengkor namina al-waqfu aula. Eta singkatan al-waqfu aula hartosna wakop eta langkung langkung sae tami wakop langkung sae tong ditarajang gitu lamun tos terang lampu merah tong ditarajang tong disalahkeun lamun ditangkap polisi kieu sami tong salah lamun teu meunang ganjaran gitu karena urangna narajang hukum anu tos ditetepkeun ku ulama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya, kesalahana ketika ia bertasid kesalahana satu terlalu panjang teuing nyebatkeun huruf iya seperti dina surat Al-Kafirun qul ya ayyuhal entong gitu kumaha qul ya ayyuhal kafirun iya entong iya entong iya alamun gitu meng panjang teuing ya na iya karak diangkat iya kana abudu wa iya gitu jadi tasdidna kena sekaligus pami di durasina dipelankeun malah acak jadi isi iya nanti jadi ngaseuran iya nyenakan seurnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aya sebagian nunaros tamu karompok saurna cina kumaha abdi mambung sholat mambung ngawirin mambung nanaon tapi hayang loba dunia saur abdi teh mateis tetep patokan dina Qur'an ge iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in maneh ibadah heulan lamun tos ibadah karak ditulungan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sakabeh jelema manusia jin eta ibadah ka abdi tos ibadah karak diupahan. Damel heulang kinerjana bagus tara absen sae gajina ageung. Da ieu mah kumaha? Ke hukum duniana bertolak belakang sareng hukuman akhirat gitu. Ayeuna seueur nya baji eta di Jakarta anu pelajar-pelajar segera ateis jadi nuk itu matong di nonton di debat pakai dalil nuk itu nggak pakai akal apa pinter-pinter jeng akal surah ini masya Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in entong anu entong kia hiji iya entong
Muka dua, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Panjang ting, tong. Ya, tong ibu-ibu tong dibiasakan ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tong, iya. Satu, muka dua. Iya kana entong panjang ting. Jadi satu tasdidna langsung kenakeun iya na saalif kana dua harkat. Iya kana abudu wa iya kana stain sina kengkeun kana stain. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pami waqaf madalil sukun, pami wasad matobe matobe sami seperti nu di luhur. Ya tanda waqaf di nyata namina al-waqfu aula hartosna waqaf eta lebih lebih saya atau lebih bagus tong tong berani-berani gitu. Terkecuali anu di luhur. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Pami tarawih teh ya. Tos cekap sampai kadinya, kalau kadin sampai kadieu mah sampai kana nastain nembe diwakop-wakopkeun. Ihdinas siratal mustaqim hiji ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina tiasa gitu. Ihdinas sirat pamisin sareng sod ada beda gitu. Pamisin mah biasa wae ngucapkeuna, cuman yang penting mah kaluar desisan unggul. Pami sod mah rada kencang gitu nekena. Ihdinas siratal mustaqim. Abun kapayun tak kadapat kecaket. Caket alfa, mang meser, tos menang sin, mang abdi meser, baso sod, meser sin, baso sod, anggean sasa, pasihan sasa, anu spesial, mana spesial, itu sin ageng spesial, sore pedagang kotok, deh, sore gempar pedagang baso, pasihan fing fing tante, fing fing kotok. Lajina mangaos mahroj jarik meser baso. Ihdinas siratal pami henteu di tekena rosa anu banget mungkin eta hukumna berubah artina. Pami sin artina pecut cambuk artina. Artina cambuk. Pami sod artina jembatan. Oh acak-acakan baca Quran urang yawas hati-hati. Ihdina ya Allah tunjukkanlah kami lamun pakai sin siratal mustaqim cambuk yang lurus atu nambayan tama cek Gusti Allah tatu siap tos aya du panjang cenah. Ihdinas siratal mustaqim pami pakai sin eta artina cambuk yang lurus artina ya Allah tunjukkanlah kepada kami cambuk yang lurus cek Gusti Allah ditunjukkan geng siapkeun. Katalah pami ieu mah ihdinas siratal mustaqim aya pribahasa pribahasa orang tua jembatan siratal mustaqim eta tujuh rambut dibelah tujuh lapis buku mah eta nya. Sanes eta mah pribahasa unggul pami anu amalna soleh sor Imam Qurtubi bagaikan jalan tol hiji panjang lelega. Orang bahkan tiasa lalal gawai gitu. Bebas. Ada kelulumpatan ke kanan, ke kiri, ke mana bebas. Pami anu emang, pami anu orang-orang kafir, anu musyrik. Jadi katingalina tuh sepertos ageng, tapi seketnya doang pedang. Ageng biasa jalan atu kan. Kalau mun hiji-hiji mah kumah aja jaman ti jaman Nabi Is, Nabi Adamnya. Waduh lama tuh nyebrang hiji-hiji tetep jalan sama seuran rame-rame ngan karasaku anjeuna yuh alabatan doang pedang seket tincak kabeset tincak kabeset gitu. Jantan bapak-bapak dia alam mahsyar eta
cuman kabagi 12 kelompok saurna. Kabelas seperti ayana ilmu agama eta aya 12 fan ilmu agama. Cuman tinggal karik urangna merenahkeun badan awak hayang ka ilmu nu mana kitu. Mual mungkin seorang umatna Nabi Muhammad, mual pati-pati orang di belakang Nabi Muhammad terlalu mulia orang lawan belakang Nabi Muhammad. Di belakang Nabi Muhammad aya orang para sahabat. Sedangkan tiket masuk surga eta dipasihan jatah anu gratis 70.000. 70.000 sahabat betos 24.000 saeup sahabat. Tacan tabiin, tacan ulama, tacan para aulia. Aduh, teka bagian orang 70.000. Atau Mas, siaplah terbang ke neraka maksudnya. Nyata. Jadi entong pede mau ibadah, mau ke surga. Surga di mana, Bang? Hong Kong mun ke surga. Mebes. Ihdinas siratal mustaqim. Pami diwakofkeun eta namina mad arid li sukun tilu alif genep harkat, pami diwasolkeun sa alif dua harkat namina mad tabi'i. Bapak-bapak yuk mahabbah senang karena tajwid ketika orang ruh orang di padang mahsyar ketika Gusti Allah manggil kin orang anu dipayun tasaha. Dipayun guru orang tapi guru nan bersanad guru kayak mentok ulama tajwid ulama Quran sadayana itu. Jadi pernahkeun badan dina hiji ilmu kunaon dipernahkeun badan dina hiji ilmu supaya orang ketika ruh orang ke alam barzah tos pada narik ku para ulama di ditu yo tajwid lamun arek hajian mah Asia Tenggara gitu kan. Ya mah teu aya nu narosan teu aya nu langap longo be ka mana ya abah cenah. Tak karunya masyaallah makana pernahkeun minimal mahabbah be ka kiai mahabbah ka ulama kulah yang besek ustad anu maling aduh sendal kasaliru aduh sedih. Dan pamila pada ihdinas siratal mustaqim tiasa waqaf tiasa wasol ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim tina didieu pami waq pami kiat dina lapad alaihim nu pertama pami bapak-bapak kuat teraskeun pami teu kiat waqafkeun didinya. Siratal ladzina eta hukumna alif lam naon alif lam asyamsiyah tanda hurufna zal lapad alladzina panjang pendek bacana panjang kenaon sababna kedah dipanjangkeun karena matobe ciri huruf matobeina iya pae kjr sakuma timbangan harkatna salib karena dua harkat jadi orang palingan heulan kunci-kuncina supaya cepat ngajawabna gitu. Alladzi pami huruf zalmah benten sareng dal pami dal anu ageung mah rada dibentakeun pami alladzi nu ageung mah nu aya titikan eta digugut az. Seperti contoh dzadzi zubaz ayat belajar naya seperti a i u a u an ani a gitu aya akin di fotokopi di aya buku nuju kapungkur ngawas di Jogja abdi seserian ngawas eta dong budak kali ternyata fungsina pikeun belajar makhraj gitu seperti skill dzadzi zubaz zuzan dani dazna minal muzni mazi zan zani za dirinya ayah idgom ayah ihfa ayah idhar lamun pikir latihan mahroj cukup ngangge eta wae cukup itu metode eta dzadzi zubaz Zuzan zani dazna minal muzni mazidan zani za alladzina ini langsung alladzina an aya nun mati mainan huruf ain eta namina idhar halki
nun mati mayunan huruf alif atanapi ain ogin he kho ha anu genep eta namina idhar idhar halki balik deik dimana-mana tanwin domah tanwin fathah tanwin kasroh nun mati mim mati mayunan salah satu huruf anu genep mana anu genep alif ain ogin he kho ha eta namina idhar halki naon hartosna idhar idhar dibaca jelas halki timbulna hurufna tina tenggorokan jadi bacana alladzina an'amta entong alladzina an'amtong gitu siratal ladzina an'amta alaihim lapad alaihim pamerek waqaf dirinya mangga waqaf tu yas pamite kuat mah waqaf wae tong maksakeun pamite kiat alam masih kiat kene teraskeun ghairi teraskeun dina siratal ladzina nu pertama langsung kana waladdolin gitu siratal ladzina an'amta alaihim ayat tanda waqaf dirinya nana mina mamnu mamnu dirinya teh dilarang dilarang pamita kuat mantos waqaf dirinya gitu pamita kuat mah pami bapak-bapak masih kiat keneh nga imaman misalkan teraskan langsung kena walad dolin jadi ku ulama dipasihan kebebasan gitu pami emang tekuat tos tong maksakan tong goiril magdub tong aneh-aneh lah tong nyin atau ngadambel hukumnya lira tos ditetapkan pamerek wakob tidinya siratal ladzina an'amta alaihim ghairil ghayantong ghai seseurna lipat dina lapad ghairil karena anjina panginten hayang kenging mahraj gho jadi kho akhirna kho jadina kadanguna gitu ku abi pami anu anu baca Quran ghairil jadi kho jadi kho kumaha oh pa pasti manehna yeuh hoyong ngejar makhraj hayang ngeunakeun makhraj ogin malah rosating jadi kho eta salahna didinya jadi rubah akhirna siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim lapad al maghdubi alif lam nun mina al qomariyah tanda hurufna mim duna panjang pendek macana panjang kenaun sebab nana dipanjangkan matobi ciri huruf matobi na wow paeh KPS sakumaha timbangan harkatna saalif karena dua har dua harkat cuman ini kesalahan seueur imam-imam teh anu tos sepuh-sepuh sok baca Qurana sisah dirubah kadang-kadang di dieu teh kieu baca Qurana siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim walad-dhaallin jadi seerting saktah masalahnya sedangkan saktah menurut Imam Hafiz mah cuman ayat 4 tempat eta ge beda-beda surat iya mah satu surat Al-Fatihah napasnya dipotong-potong jadi ngerubah hukum gitu merubah hukum menurut Imam Hafiz gitu sedangkan kan Fatihah mah dina salat mah rukun rukuna acak rukuna rusak babacaan rusak batal salatna ngeri kamu udah jadi imam jamaahna seueur baca Quran acak-acakan siap maneh di akhirat tanggung jawab sama masyarakat makana entong hayang teuing eta dikareupkeun ja inggis eta pami di pikiran ka jaga kapayuna mah berat nanggung kadang-kadang kan aya di masyarakat kan teh dileueun ya mohon atuh iyo sarita aya di sama sakali mah kadang-kadang kan anu bikin berat tanggung jawab imam eta ketika sholat orang matos beres aya makmum teu Fatihah kan makmum mah ditanggung
ku imam lanjut bae anjeun takbir Allahu Akbar otomatis patehana imam nu nanggung sadayana walaupun hukumna sunnah gitu hukumna sunnah jatos katinggalan ieu makana sora abdi lah teu ah jadi mangga bae jadi imam karena salatna dipangkar bae sareng Abah Judi lamun jumatan ghairil maghdubi alaihim mim mati min huruf waw anu hukumna idhar syafa idhar syafawi pami idhar syafawi mah kabagi dua angkin aya idhar syafawi sugro aya idhar syafawi kubro gitu pami idhar syafawi kubro eta mim mati mayunan huruf waw sarang fa di mana-mana mim mati mayunan huruf waw sarang fa eta namina idhar syafawi sugro idhar artina jelas syafawi tutup kedua bibirna kubro ta ageung rapat intina malah gitu salian anu waw sarang fa eta namina idhar syafawi sugro. Jadi seperti alaihim goiril tadi disebutna idhar sapawi sugro pami iya mah tutup ngan tutup nantong rosa teuing bilih nimbulkan saktah gitu sisa emang nage di sisi lain di, orang kedah ditutup di sisi lain orang tong tutup nantong rosa teuing bilih nimbulkan saktah kita akan ada dua pilihan dirinya anu bisa napasnya kudu tiasa ngalobina gitu kumaha carana ingolahna sisa sabarna abdi kadang-kadang di dieu teh kumaha ditutup sakaligus ja emang hukumna idhar syafawi kubro lamun ditutup bisa timbulkeun jadi sakta gitu kan lajina mangs baca bae ghairil maghdubi alaihim waraddo lapal tawas ikabri pasien bocorana kieu pamikin kapayun pami aya tanda benderana tebel sapertos kieu ieu tanda benderana hidungna tebel eta biasana mad wajib mutasil. Nah, mad wajib mutasil mah dina Al-Qur'an sadayana musab tulisan Al-Qur'an sadayana pasti tebel. Satu tebel benderana ageung. Gitu. Kin timba namina mad wajib mutasil 3 kana 6 harakat. Ulaika gitu. Pakai tangan bae. Kin aya ipis gitu tah. Kiungkul benderana eta namina majaiz munfasil 2 kana 5 harkat bima un aya kapayun sadayana pami ieu mah waladdolin entos mah panjang kapayuna aya tasdid disebutna madja mad wajib musaqal kalimi namina mad wajib musaqal musaqal teh tasdid dan berat sakol kalimi kalimah satu kalimah abdolin kan satu kalimah terus ketika ngucapkan waladolin dodna eta dibuludkin tong dipecahkin walau walau dod eta termasuk na huruf na idlak idlak tadi telan fitadlil entong fitadlil paling imaman awas dina surat alfil kebiasaan biasana fitadlil eta dipantul-pantulkan suara nantong karena lain termasuk huruf polkolah gitu seperti skill walau telan suarana ghairil maghdubi alaihim walad entong waladzolin orang Jakarta kan bacana terjemahan ghairil maghdubi alaihim waladzolin alpatekah macana terjemahan kul huwallahu ahad naon tetet karena bacana terjemahan jadi ahad tulisana ge ala waladdolin mah eta mah disebutna mad wajib musaqal kalimi mad artina panjang wajib wajib panjangna musaqal aya nu ngabeung beurat kapayuna nyaeta lam tasdid kalimi satu kalimah waladdallin panjangna tilu alif genep harakat sadaqallahul azim Allahumma rahamna bil Qur'an wa
waj'alhu lana imama nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhuma nasina wa'allimna minhuma jahilna warzuqna wa ta'ahu ana ya Rabbal Alamin. Rabbal Alamin Allahumma dina bihidayatil Quran wa najina minan nari hinatil Quran wa yasir alaina umurana umurad dunya wal akhirah. Salatu wassalamu asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amin. Allahumma salli salatan tunjina biha min ahli wal afat wa tangdurana biha jamin hajatullahi runa biha min jamin sayat wa tarahuna biha innaka la darajat wa tawalikuna biha salgayat min jamin khirat ila hayat wa tawalikuna min rahmatika ya rahmar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa zidna ilma la kulli hal. Allahumma aghnina bil 'ilm wa zayyina bil halm wa aqnimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma ij'alna wa ij'al auladana min ahli al 'ilmi wa lil khair wa la tajalna wa iyyahum min ahli as-su'i wa radina shay'in qadir. Allahumma rasukna fawa nabiyin wa hadzal mursalin wa ilhamil malakatil muqarrabin arham rahimin bi rahmatika arham rahimin bi rahmatika arham rahimin. Allahumma nasna khusna khatimah wa na'udhu bika min syarri al-aqibati wa sul hatimah. Allahumma aftahna bi futuhil arifin. Allahumma aftahna bi fil arifin. Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.